namaruk teu diancam ku Allah, naon hartina salat, naon hartina tahajud, naon hartina duha, lamun aya tatangga nyeri hate ku biwirna, lamun aya dulur nyeri hate ku sikapna, matak salianti maca Quran, urang oge kudu diajar ilmu sosial supaya jeung Allah alus, jeung tatangga ge hade. Aduh, Lur. Geuning kitu nya. Bener ya. Balwa deui kana awak bapa. Ilmu mah tong luhur-luhur teuing bisi teu kataekan, Pak. Boro-boro jeung 30 juz Quran, boro-boro jeung 114 surat, boro-boro jeung 6666 ayat. Jeung saayat saha jelema nu geus akur akhlakna jeung saayat. Saingga ukar urang bakal ngaku yen Nabi Muhammad makhluk Allah nu sampurna, nabi urang salarea kunaon hulu kuhul Quran, akhlak nabi adalah akhlak Al-Qur'an. Coba urang deuk disebutkan akhlak Quran, jauh tanah ka langitna. Kuring oge kuring, Pak, matak tong disanjung-sanjung, tong dipuja-puja, asa anggang hirup jeung Quran teh anggang pisan. Dalil sodakoh apal, tapi penting ieu ge kuring lain sodakoh, ngadudut ladang sodakoh. Bubar ti dieu panitia bakal ngudag. Pak Ustad antosan, cinta aya naon Pak RW, punten we cenah ieu mah sodakohna. Heueuh deuk ditampa ku kuring. Deuk da butuh. Atuh kumaha dalil sodakoh? Hese nya. Bener ya. Matak tong boga jiwa rasa maneh nu ngaran hirup teh geuning urang teh nol jeung nol, kurang jeung kurang. Matak eueuh deui jelema nu bakal pepek jeung papak eusina, iwal ti jelema nu bisa ngajen sanajan batur katempona teu boga ilmu, tapi hargaan ku eueuh ilmuanana. Waduh, rada abot ceramah teh yeuh. Heueuhnya banyak. Balik kana awak bapak. Awak kuring. Allah nyiptakeun awak bapa jeung awak kuring teh tina opat unsur. Taneuh, cai, angin, seuneu. Sok guguru mah ti dinya we heula. Da teu kataekan. Taneuh ngajarkeun ulah siksik melik sulit ati, digeuleuhan, dikeumeuhan, dirujitan, dicuaan, dingewaan, halodo 6 bulan, nolol hujan sapoe, bandungan ku bapa jukut hejo deui. Tutut hirup deui, lauk nyampak deui, tukang tani seuri deui, pare ge beuncing deui, teu dendam eta taneuh. Caritana urang teh diciptakeun ku Allah tina saripati taneuh. Urang guruan ilmu taneuh, teu ngukut panyakit hate. Teu ngukut sifat dendaman. Lamun aya jelema anu boga panyakit dendaman, bisa jadi meureunan si eta taneuh sengketa. Komo nu haseum beungeut mah meureun taneuh kuburan. Apan dalil Nabi? Tabassumuka bil wajhika sodakoh. Seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodakoh. Jadi urang teu kudu marah mai, alus budi, hade basa, ngeunah carita. Kahartos, kahartos. Taneuh tah. Naek deui kana seuneu, ai seuneu teh panas. Jelema bakal sampurna hirupna, jelema bakal ngarasa kurang dirina, jelema bakal salamet hirup dunia akhiratna. Lamun diri teu kapanasan ku milik batur, lamun diri teu karerab ku harta batur, dasa nyeri-nyeriana hate, sapanas-panasna urang ka batur, moal matak bisa ngarobah takdirna. Ye demi Allah, Pak. Bapa lalajo kuring. Naik kuring kikian hayang da embung. Asli pak bisi bapak hayang sok panggantiankeun kuring. Urang teh jelema jauh ti Cimaung geura sok. Bieu ka Purwakarta, belenyeng ka dieu, ti dieu kudu ceramah deui ka daerah Cianjur keneh. Isu kudu ka Majalengka, leos deui ka Subang, namaruk teu capek-capek. Nah atuh Ustad make jeung daek, apan teu nolak embung. Jadi hirup jelema mah tong aya sifat hayang, tong nolak nalika embung. Pak Kades nyalon entong hayang, entong emu. Lamun hayang, dina teu jadina, stres. Dah hayang. Geuning jadi, apan teu nolak emu. Matak hirup mebalik kana hate geura sok. Tong akal-akalan manusia nu dipake. Dari bapak, keakalan teu kuring kudu jadi mubalig.
baju kieu, calana kieu, ngomong kieu, moal kaakalan, Pak. Tapi nalika kuring sadar kana takdirna, ternyata sajawa barat kukurilingan dina nyeraraga ngomongkeun agama, heumeureun mata kitu ge takdirna. Laras ya.